Pak RT balik ke mana? Mbak sehat? Alhamdulillah. Balik ke warung, kita pamit aya pamangan jantan Jumat orang biasanya. Kerja bakti. Siap insya Allah Pak RT, mangga. Di kantornya. Mangga. Waalaikumsalam. Dia kemana nak? Karena apa? Ya Allah, ya Robi jadi awewe diisuk tika isuk pegawaian meni muter lah liur ke sekolah ecer jadi awewe mah aing mah. Rudak kan otakna tidak aing mah. Beres-beres. Ayo ya aya susahanan teh. Para rusing. Ya Allah, ya cangcut kesayangan suami aku. Siap-siap ini buat malam Jumat gitu. Ya Allah. Cangcut aku ya. Aduh ya. Kaditu kumaha atuh? Oh iya. Basuh. Cangcut. Aduh, bapak ieu. Ini ieu. Apa tuh ieu? Cangcut, Cangcut saha? cangcut amang. Ya, sudah sana ieu. Sudah pulang balik ke asli murah dia tadi mau tinggi saya teh. Cing. Dia pegawaian manusia siksa. Aduh, cangcut saha yang diawur-awur karena banget aing setan teh. Aduh. Itu naon? Bagoy. Ieu nu saha katrawing kieu? Kalakuan saha teu ucreug ieu kana beungeut aing wanianan. Teu rasakeun. Naon ieu? Cangcut kolot ieu mah. Naon ieu di? Ayeuna miten cangcut tadi ya, udah basuh di. Baru dak kamar nanya asal reueuh kieu ieu teh. Cara rempling budak teh. Gusti. Naon ieu? Gusti nu agung di badag ieu cikan si anu. Wah, moal balik ieu mah. Astagfirullahaladzim, eta teh perasaan teh sawawu. Ya teh tadi cangcut teh keur di jalan mulan murag. Anu kerja di dieu. Ih, aing ah. Aing mah mage teh mah kepalang. Habis ya? Ada cangcut ka mana nya? Ka dieu da muragna teh. Bisa ka mana nya euy? Misal ti urang rek balik di Kamboja. Aing mah euy. Cik di dieu cenah sugan aya. Aduh aing mah. Kumaha nya salaki urang ke balik di Kamboja ngamak meureun teh make cangcut eta mah. Ku angin suganya ka dieu nya. Cangcut teh euy geus lieur ieu neangan. Sampai ka mana deui nya. Aing mah euy. Kumaha tong salaki urang balik di Kamboja euy. Bingung coba kudu make cangcut eta da kesayangan anak karesepna eta teh cangcut teh aing mah Cek istighfar nyebut. Cek. Iya. Anu dirasa ari cek kitu ulang kitu di tengah kalaungan. Iya abdi Pak RT cek. oh Pak RT geuning pahinteun teh saha aduh jadi izin abdi. Iya Pak RT abdi teh nuju ngemutan ieu lebetan. Lebetan naon cek maksudna? Kan lebetan teh seueur, aya lebetan gehu, lebetan belut, maksudna teh lebetan naon? Jeroan Pak RT jeroan. Jeroan ge seueur, aya jeroan doma, aya jeroan beuteung, jeroan bedua. Aduh nah Pak RT mah nyarios teh kitu awan atuh Pak RT atuh kayak gitu ah. Kita atuh abdi teh bilih kedah dicarioskeun mah ka Pak RT. Abdi teh lanjut cangcut abdi kumaha atuh ieu teh? Cara ge abdi coba bari uih bingung. Coba pang sayembarakeun ku Pak RT. Anu manggih eta cangcut ku abdi dipasihan 500.000, moal dianyuk moal 500.000 dipasihan. Payahna pang sayembarakeun. Aduh itu nyuka dihapunkan abdi keceplosan. Dia teh maksana teh 500.000 kumaha ceu? Bau geus teuing ka dieu teh. Cangcut supaya 7 meter ceu. Pangaosna mah teu kira Pak RT ngan 10.000 tilu misalna ge di pasar malam. Atuh nah ayeuna maksana teh bade di sayembarakeun ku 500.000, maksana naon kumaha? Pak RT teu ngartos ieu. Atuh da Pak RT teh moal aya kenang-kenanganna aduh Gusti.
Udah punten abdi anu bari ka panutnya urang pilari manawi anu terangeun kitu. Mohon atuh Pak RT. Man beli teu kapan aku abdi beli ku sanes. Abdi pan teu kudu aciskeun abdi bari ngecelok ya. Ini gampil lagi masalah utamanya. Mun atuh abdi kapan teu bagus nya. Mohon mugi-mugi sing hasilnya Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bingung da ka RT eta. Salaki geri jalan kene can nepi ka dingan ngeclok we ngeclok. Separa rusing da kana otak teh ngeclok RT eta mah ngeclok karasatna teh. Ngalamun teh aya we gogoda teh cangcut murah ka dieu. Gusti Agung. Yang Dieu, woi. Kenaon sing? Tadi maneh nyawa teh cangcut murah ka dieu. Oh, adek oge pernah ke alaman. Ke alaman naon itu, Om? Dek tadi kan kana cacing di tutup, di murah kena bu dieu kana punuk. Wah, heeh. Di badan di kitu tah, merah. Ya lo teuing sahanya. Aslina. Aya udah do Tadi di dari Wah, di wah. Tadi nyawa teh ai cangcut ka dieu murah. terus kumaha? Hah? Ah, dibebeten ku urang. Bener ke alaman berarti urang lagi keur sepeda keur olahraga. Karungkup ka dieu. Lamun nepi ka lamun. Ya lawa teh eta manusia teu ceureuh. Baru panega. Baru wah nih. Iya nya calageur. Alhamdulillah. Jarang parang. Di mana? Tadi balinya eta. Lain ieu. Tadinya orang pergi di cicing. Eta yang bis nyumput. Ting mana datangna? Teu kana beumut. Naon eta teh? Ditinggal di kieu teh tah. Carana jeruk gede. Komo eta mah. Kan keseri, kunaon? Berat. Lain make sariri kunaon dan marane kunaon? Panjang caritana. Panjang caritana. Kebarengan ieu berarti kabeh. Tapi kena papi. Sorry urang mah. Abdi mah sanes seri motopan abdi olahraga nu ka nyuksuk. Lain ieu, C-nya ieu. Eta nu sahanya? Kubadagna abdi kubadagna. Orang sak ngarannya orang sak. Masih karena misterius eta teh. Sahanya? Aduh, ning di dari jadi pelarian teh. Itu naon? Alhamdulillah. Di mana Pak? Itu naon teh? Di mana Pak? Ah biasa we. Alhamdulillah. Ini sudah punten. Manawi banyak Manawi gitu. Ya rada-rada ieu salitnya ieu. Manawi anu ngelen daleman, jeroan gitu. Jeroan doma. Sanes jeroan. Isi nih sebenarnya. Naon Pak naon? Cangcut. Kebarengan. Ya isi nih RT aduh harga diri kumaha ieu masalah kumaha. Bos lembur nya kabagian. Salahna udah tadi nu jeung ngalangkung bari ka warung nyolong cangcut murah gua bete alungkeun we. Teh, abdi mah pas nuju sering aja terbentuk. Babiak tuh pusing. Teh teh usaha. Ya kan si Ucu eta teh. Terus ya di mana aya nu terang teu? Bukan dialungkeun Pak teh bikin pusing, sararea pusing. Kemana? Eta cangcut teh. Iya. Naon Pak? Nah, cangcut edi dia usaha ieu. Cangcut eta. Iya, cangcut. Ieu teh cangcut ka abdi. Wah, teh itu tadi ku sararea teh Oh, cangcut mamala abdi atuh kieu. Punten Kan ku abdi diamankeun nya. Kan bela aya naon-naon kan ka abdinya. Mangga sadaya mah punya. asa ieu nya. Ieu mah menang 500.000 ieu. Ngecelok menang. Kayaknya ayam mahnya si Eta hasil itu masalah cangcut ya bonus tuh baru gak duit cocoknya ya kan itu dah itu nah suka cair aja suka nasi kecil nah Dupi, cuaca meniandah kieu nya. Aduh Gusti. Ulinkeun pang itu mah da yong. Ulinkeun Tadi mah teh yong maneh teh. Bukan duit mana? Ini boleh kopi atau sesuatu harasin kieu. Kuring itu ngajual labeas beringu. Dupi aduh baiknya. Duh di barang terkira di teh gopre 500.000 lamun cair ayeuna aing bisa meuli useup. Pamajikan mah tong dibere bae lah, pengen cair aing. Ngopi sorangan teu. Ngeunah ieu teh. Kue aya keneh sasa tahlil. Ngan barudak euy, kapos ah. Sugana barudak di ditu.
Menang dang kue beri ngopi yang barudak. Saya ngopinya. Beli kopi tuh beli bukan duit tuh. Nyata aduh. Kamari mah liar cengek can dibayar di. Uwa kemana nya? Pi, si Uwa kemana? Itu si Uwa teh. Berapa itu ningalinya? Yang teh ningali ya? Itu asli mah. Ini sudah kemana? Ini karunya. Kan kita teh kan geus labuh teh. Heeh, labuh tina teh siap sepeda. Manehna teh nya kamari teh nyaritakeun. Itu nih pejuh teh. Gerang Karena dia mau Aduh. terang ya. Lain bawaan euy. Eta teh sesa tahlil. Lain mah kopi dicocok kudu gimana dulu. Coba wae itu. Cobian heula atuh. Mantap eta posisi. Ajim. Nah atuh. Tadi orang sorangan, Bang. Lain. Doh. Milih si Uwa teh. Si Wate kamari ka abdi teh pamit ibu mi teh bade ka Jakarta deui cenah. Bade damal deui di ditu. Kamari sore ngan kieu si Wate cenah. Titip salam kan aya di pos ka barudak cenah gitu. Urang mangkat deui gitu. Meta doana cenah gitu kamari. Doh ieu ari suga teh si Uwa teh teh kasih mare kemana pan labuh hari tah di ieu. Di mana labuh? Hari na sapeda di jalan. Wah, Lupan cangcut kok. beuna. Oh, nu bedogel gitu. Banyak cangcut hiber ieu teh. Astagfirullah rupa-rupa. Buktinya si RT kan kita gaji Can nyamannya. Tah, cara dia akhirah atuh. Kita apa? Oh sempat lihat kamari. Hari abi mah apa nasi uwa we ngawartosan cenah. Ngan alus teh ka bagian. Heeh. Tah. Kebarogian. Cilaka ku cangcut. Hangru deh. Piraku ini cilaka ku cangcut. Coba hangru deh. Gusti. kamu nih dia kan murejat. Atuh semenit teh bagian diuk-diuk kaca. Dia teh. Dia kopi mantap dia. RT. Mana ini ngopi? Mangga. Bari aya prayogi tah payun. Beli sama. Aya sugan teh tadi di dieu. Bari ka prayogi we biasa ka warga masyarakat. Di kantornya. Apa? Yang hari teh dia bener itu kan ya. Sudah gedenya benernya. Bawa eta biasa sekian. Bisa jadi. Ya, gas. PKH dong. Kan saya ayeuna. Gede asam garingnya. Berangkat tadi teh ningali teh. Ini eta teh ahli nanti dikajerokeun. Lain Ayo asa curiga gitu udah jadi dikieukeun tah geuning bieu teh. jauhnya euy. Mau karana eta dibikeun mah. Yang Buan mah akan air aneh. umum kabeh. Ngobrol kabeh heeh. Lain wae. Ayo gaskeun. Paling itu jarana. Bahaya ieu. Tuhan kurang kan pengen itu aja Pak. Waduh, make sama. Ada atuh ieu kopi bae. Ieu kopi urang bae nih kade. Kade pi. Kadi ah, beneran kadi ah. Yang lamun ieu bener ieu salingkuh jeung anak teh. Kurang pahalaan we, pahalaan udah percuma tuh. Mainnya RT gitu pahala. Mana? Apa ieu? Kopi di bawah mah. Habis bayar karena bunga. Ya, Haruna sih. bisa kita juga karena bunga. Ayo, alam harinya. Saya nutur ke rasaan teh lah. Lain menurut kamar salingkuhnya. Aing pahalaan bedegong buru ah. Buru. Kala ayo kene. Mana ya? Lupa. Ya kayak Si Papi sana. Ada di situ tuh. Balik nih. kenal nih dia. Libur tuh, euy. Kumaha teruskeun tuh. Tuh. Bisa Mangan kan? Itu ya beng. Ayo sayang itu masuk remi. Ayo sih tadi ini. Bener karena Eta namun karena engkeun para kolot. Beda aku kolot mah. Partai terang. Aduh, iya si kepo. Titi urusan pemerintahan.
Mending ada orang tutulkeun ka itu. Ya, boleh ya, tutulkeun ya. Kalian lalunya tuh, lalunya. Ini awal ya, udah bawa rapi. Ini aja, udah bawa kentengnya, bawa jual-jual, kurang jam si RT. Punten. Assalamualaikum. Cek. Waalaikumsalam. Sekedap. Pak RT pengen teh tukang harian. Asyik coba karena hantu kredit wae. Udah kepo eta si kepo teh kumaha tuh? Itu bener. Aing cilaka. Nah, ada yang berarti cina nyingkir sok bawa beja urang kira cina nyingkir. Awas. Sok siap. Aku silakan. Bukan tuh. Kan itu dia sih. Kenapa itu dia tadi? Semuanya. Mana boleh aing? Siapa saja teh? Kumaha tuh? Dongkot ieu ceu perkawis ieu teh kumaha? Cangcut teh. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah berkah salamat. Belum, alhamdulillah. Kira bisa kedap. Eta perkawis apa kumaha? Belum kedap abdi bari minaklah. Abi teh tengah cok pangitannya. Itu ayah kakang bapak pan saur abdi oge muhun saur abdi oge sasa anu menakan cancut abdi gak abdi dipasang 500.000. Mun saya. Sakedapnya. Bocang tuh teh abi. Sama nawenya mana enak. Emang anu mangena sakra. Tadi atrog gua mah udah murag lagi harita nih apa beureun. Kumaha aja kata malam itu baru sudah punya. Murag teh kulobaan gimana teh. Aing datang ya. Aing atuh cair 500.000 bisa nguseup di mah ieu. Kira-kira kieu patuh jadi duitnya RT mah cair kalau kayak gitu. Aduh, lagi mantap. Ya Allah, teh bau sepeda. Amit lagi sana. RT Mohon, kumaha? abdi ieu pangitan ieu nyalakeun artosna. Oh, aduh mohon atuh nuhun ya. Napi cangcut nanya. Oh, mohon. Tapi coba kalau lagi cangcutna. Kira 500.000 kumaha? Jadi masalah ngakunan apa ya? Aya naon ieu? Iya kumaha teh kumaha jelaskeun tadi kumaha. Jelaskeun. Kan kieu nya dah. Saur abdi kan abdi teh kalengitan cangcut. Saur abdi teh saha anu menang anu cangcut, ku abdi dikulian 500.000. Abdi mana ieu? Urang ieu ulah pangulan. Tunggu dah. Kan Sodi aing mencangcut aing dari kieu, makanya salah aing di Bandung.